wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa timan rahimakumullah, di kaidah usul fikih aya kaidah anu nyebatkeun al hukmu yaduru ma'al illati wujudan wa adaman. Jadi hukum itu akan menetap bersama ilahnya, bersama alasannya, baik itu ada ataupun tidak ada. Contohna kieu, aya jelema anu bau teh nu geus mandi nu can mandi anaca kiraha nepikeun ka teu jadi bauna teh, nepikeun ka mandi gitu. Jadi si ilahnya itu adalah bau. Disebutkeun teh disebut ilahna itu karena belum mandi, disebutkeun we bau hukumna teh. Maka ketika dia itu mandi, nah si ilahnya itu akan hilang, maka hukum baunya juga menghilang. Nah, maka ikhwati rahimakumullah, hidup kita itu selain untuk mendapatkan sesuatu, juga harus disadari bahwa untuk mempertahankan sesuatu. Jadi lamun urang ayeuna tos aya dina keimanan ka Allah Subhanahu wa taala, tah tugas terakhir teh bagaimana supaya keimanan itu teu coplok nepikeun ka urang maot. Dina kalimat Al-Qur'an mah wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kalian meninggal kecuali dalam keadaan muslim. Turunanana dina nalika paripolah nu hade jeung anu goreng eta teh ulah nepikeun ka kabawa maot istilahna. Kudu bebersih, kudu beberes, kudu dicoplokeun nu garoreng, kudu dipertahankeun nu haradena. Sangkan lamun urang sadayana maot teh aya dina kaayaan bersih, aya dina kaayaan ciri anu napal terakhir nalika urang sadayana maot. Tak aya bahasa husnul khotimah. Husnul khotimah teh anu hade terus pas maot hade, atawa anu hade terus pas maot goreng. Lebatnya tawa nu goreng, si goreng pasti eta mah goreng. Ieu nu goreng terus we pas maot hade. Ternyata dua, anu hade terus mempertahankan kehadean pikir ka maot husnul khotimah. Bahkan ieu nu rada kaangkat mah goreng sarela hirupna teh pas rek maot dina kaayaan hade, eta ge disebut sebagai husnul khotimah. Jadi ku Allah Subhanahu wa taala mempertahankannya itu sampai meninggal dunia adalah perkara yang paling baik. Dan juga Allah membuka kesempatan walaupun orang yang banyak dosa kemudian di akhir ia meninggal dunia itu dalam keadaan iman, dalam keadaan sudah baik, maka ku Allah ge geuningan di hampurana gede. Nah, di ayat ieu, di ayat 158 Allah Subhanahu wa taala rangkeun orang kafir ti golongan Yahudi teh nu nyembunyikan tentang sifat Nabi Muhammad teh disebut kafir, dan itu akan kabawa nepikeun ka mautna, dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala bahkan sampai nanti hari kiamat oleh Allah, kemudian juga oleh para makhluk yang suka melaknat. Nah, kemudian ku Allah ternyata dikecualikan. Ada yang keluar dari hukum tadi, mau kafir terus, lamun illal ladina tabu wa aslahu wa bayanu, kecuali orang-orang yang bertobat kemudian memperbaiki amalnya dan menjelaskan bahwa apa yang mereka tutupi selama ini adalah sebuah kebenaran. Jadi Allah dibuka. Nah, di ayat ke-160 hijina Allah Subhanahu wa taala mun teu robah babalik pikir atawa
kembali bertobat, memperbaiki kesalahan, kemudian menjelaskan kesalahannya, maka kata Allah, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufarun ulaika alaihim laknatullahi wan nasi ajmain. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan mati di dalam kekafiran, mereka itu akan mendapat laknat dari Allah dan juga dari seluruh makhluk. Makhluk. Jadi si kafir nanti kabawa maut, si dosa nanti kabawa maut, tapi kan dicatat sebagai orang yang tukang gitu. Jadi tukang jinah lamun tobat, itu teh mau disebut jinah, dages tobat. Tapi lamun bisa nanti tobat-tobat, nepikeun ka mautna dina kaayaan masih kana sok jinah, dicatat teh ku Allah sok jinah. Itu deui semua amalan-amalan anu korek, anu sok ngabohong, nutara sholat, nutara ka masjid, nutara ngaji, sok rek dibawa nepi ka maut, karakter eta mangga. Tapi Allah nyebatkeun selalu ada lawang keur ngarobah. Ngan cenanya kewe lamun rek maut, apa teh rek mautna iraha gitu. Dasar para ulama cenanya wajilu bit taubati qabla wafat. Buru-buru atuh tobat teh. Saname urang sadayana wafat, da urang teu apal di mana keayaan maut jeung irahana. Nah, Allah Subhanahu wa taala disebutkan mereka itu akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, para ulama tidak ada perbedaan tentang bahwa orang-orang kafir itu dan mati di dalam keadaan kafir akan mendapatkan laknat Allah. Wa malaikati, dan juga para malaikat. Tapi ketika disebutkan wan nasi ajmain, dan juga orang-orang atau manusia secara keseluruhan. Menjama anu sok bersih nyawa teu kanu sok miceun runtah di mana wae nyawa pastinya ngalaknat teh bahasa urang sumpah serapah dasar situ boga otak produk ditulisan cenanya isukana nama dilarang buang sampah di sini aya keneh nu miceun sampahnya hanya anjing yang buang sampah di sini tulisan gitu sukana anggar teu ieu non teroba aya keneh nu miceun sampah teh sebenarnya didoakeun cing maot doa kitu nya eta teh sumpah serapah. Cing kira-kira anu osok miceun dunta rek ngadoakeun kitu oge moal. Jadi babaturana suka miceun dunta didinya maneh ge tukang miceun dunta rek ngadoakeun kitu moal. Nah maka di dieu cenah aya nu kafir bakal ngagogoreng nu kafir deui mah. Kunaon kan sesuatu kafir cenah. Aya anu koret ngewa teu kana koret. Ceng sami-sami koret. Nah atuh pas di koretan ngambek. Nu koret ngambek di koret aja. Koret teh sauting cenanya. Teh cek nu koret. Jadi cingir ini da sabenerna mah nu koret oge terasepeun kana koret teh. Ngan kunaon dipigawe teh keur batur, ai keur sorangan mah manehna ge teu terasepeun. Nah, ieu sebenarnya orang-orang kafir oge da karena kafir itu jelek nya. Dia itu melakukan untuk orang lain, tapi ketika dia terkena oleh kejelekan kekafiran itu dah hate leutikna mah angger teu narima. Agogoreng. Ngan kusabab di dunia mah nya kitu we tidak urang da rek nuduh ka batur goreng ai urang ngagoreng mah teu geunah katanya. Maka dimaksud oleh para ulama orang kafir akan melaknat lagi orang kafir itu bukan di dunia. Aya nama bisa jadi silih dukung, silih rojo walaupun itu kamuflase. Tapi engke nalika dibolehkeun di akhirat ketika di yaumul hisab maka ternyata orang kafir teh silih pikanyewa, silih ngalaknat, silih ngagorengkeun. Nah, nanti di surat di ayat ini, di ayat yang lainnya disebutkan naon ittabara alladziina tubi'u minal ladziina taba'u wa ra'awil adab.
wa taqatta'at bihimul asbab. Dan ketika hari di mana berlepas dirilah orang yang mengikuti dan orang yang diikuti, dan semua sebab itu sekarang sudah terputus. Nepikeun kasenanya orang-orang yang mengikuti itu berkata, law annalana karatan, kalau saja ada kesempatan lagi bagi kami untuk mengulang, kami tidak akan mengikuti orang-orang seperti itu. Bahkan yang paling menyedihkan, anu diikuti terus kanu mengikuti, cek anu mengikuti terus gara-gara maneh urang nuturkeun cenah. Cek anu dituturkeun teh pangalahkeun urang, kan maneh anu daek make nuturkeun. Nah, terus nanti yang lebih lebih mengerikan tetapi sekaligus itu membuat lucu bagi kita ketika Allah mempertemukan setan-setan yang menjerumuskan manusia ke dalam dosa dengan orang-orang yang terjerumusnya. Maka ternyata setan mengatakan, maka nali alaikum min sultanin illa an da'autukum. Saya tidak punya kuasa apapun mengajak kalian itu kecuali hanya mengajak saja. Mencelakakan kalian itu tidak bisa kecuali hanya mengajak saja. Nah, kemudian cenah kata setan cenahnya pala pastajabtum li, dan kalian mengikuti aku, mengikuti ajakanku. Pala talumuni ulah nyalakeun kami, salahkeun cecelewe diri anjeun sorangan. Ternyata ikhwati iman rahimakumullah, wa Allah dibalikeun sama begitu. Maka nanti orang-orang kafir akan melaknat kepada orang kafir yang lainnya di hari akhirat. Ulah depikeun kejadian ka urang sesama manusia. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, di ayat ini kita diajarkan untuk selalu istiqomah melakukan kebaikan sekecil apapun dan segera melakukan kejelekan sekecil apapun, karena kita tidak tahu kapan kita akan meninggal dunia. Takutnya kita mati di dalam keadaan yang membawa kejelekan. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.